Aku termenung di bawah mentari, di antara megahnya alam ini. Capek tak tadi lelempangan. Kaditu kadieu neangan tutut temenang wae. Nyong heueuh tututna meureun lumpat. Aduh, geus capek ya. Hayang tutut nyong teu kadeuleu geus aki-aki mah. Rabun jauh teuing rabun dekat. Teu apa, hayang tutut. Ngan cek si Mimin mah cenah ulah hayang ngadahar tutut. Eta da sok manyun ke ya. Ya gitu lah. Aing mah oram hanya ka jadi aki-aki. Umur uing geus 360 tahun. Da baheula keur Belanda ngalaman pokona ti atuh kajet. Ayeuna rek ngalatutut batur mah geus baleunghar. Geus nyieun pesawat bangsa Belanda mah. Aing mah ngalatutut keneh. Tapi baelah yang penting barokah. Dari semua kepalsuan. Lain barokah mobil, barokah ngalatutut, rek ngalatutut deui lah. Da cenah cek ajengan ulah putus asa. Putus asa adalah dosa. Putus cinta sudah biasa. Putus tali kolor malu segalanya. Ngalatutut deui. Segan we dilolojok ya. Lah tuna. Idinya tah. Idinya mah langsung menang. Yo tutut badak. Wah, ieu mah tutut naon teh ngaranna teh? Sigana mah incuna keneh ye darada bolong ti dieu. Sigana mah cara ngapoe lapareun ya teh. Tutut tabadag. Tuna di dieu lumah ke di sate di ditu dihijikeun jeung oblang. Tah. Wah. Ya. Tutut ieu mah can mani sigana mah dak kieu keneh. Jangan biarkan semuanya. Tare, sok kiber nu kieu maksud ge. Aya kilangan coba. Aduh. Ngawe aki-aki lah. Atuh da ngataen mah kadeuleu ya euy tutut ya. Oh, pokona mah jeung si mamana. Tutut Tutut mah dicet mah teu kacirieun batur. Tuh, tututna babadag ya mah euy. Wah, nangan tutut tah. Oh. Tah, ieu mah teu kosing ngeprek. Teu kosing keprekan ya mah teu kosing keprek da ieu mah. Langsung geus aya bobolong nanti dia tinggal di. Nah. Tah. Yo. Ieu mah indungna bapana sigana bapana tah geuning kumisan. Tah tutut yo badagna keur euy. Mani heula di mandian abis panaseun. Tah tutut yo badag. Tuna di dieu tah. Oh. Tututna badag pisan euy. Aduh tututna. Wah. Ieu mah incu tutut yo. Keong mas lain euy tutut. Kapan ngalah tutut lah ulah kuang keong mas lah. Racun cinta, racun berit. Oh, beranak euy. As, yo, sekaligus tah. Yo. Ieu mah ninikna rada leutik da geus kolot beuki tongkok tah. Keongna. Naon tututna ieu? Tah tutut. Alusna keruah. Aduh, ieu mah bari ngecerok tutut. Kieu ngalana ya. Tah, tutut ya. Warnana nih euy koneng biasa. Cenah mah lagrag ti meuni ya. Di dia
boga nama kuncena ya mah anakna adina meureun ya. Tah deui yo. Ieu udah naker. Os. Dulu ieu mah tutut. Alus naker ieu bisa jang cangkang naga bisa jang nyamel. Wow. Pokoknya mah mau ke si mau didengeuna uing 2 minggu yo. Ya ada tutut yo. Nu ieu mah bisa dibantal ku tutut tah. Aduh. Tutut menang lah. Naon deui euy. Aing mah senang lah. Hirup hitut naseeng narantang mata kuek. Dia meni anu dibantal ku duit ku tutut. Mun tinggal aduh mun aya kopi euy ngareuna pisan. Aya udud aya. Tah lain eta mah ieu. Os bisa waga ya udud euy biasa. Apis ya teh udud apis tara euy ngenyenget. Wah tuna biang pokokna mah rek ngoblang tutut. Tah ieu tutorial primitif teknologi beda jeung ayeuna modern teknologi HP handphone bangsa internet nu kararitu video dahareun lain euy. Tah eta teh primitif modern ieu mah tah tutut ngalana cara tutorial primitif teknologi. Atohun temen euy sini nih uing euy. Lah uing mawa ieu mawa tutut. Cawa baradag. Lah bedul tah tutut aing mah pokona mah 3 bulan 2 bulan moal ku si meunang meuli deungeuna ngareunah ieu lah rek diangen ke dikecrokan dikecrok tedaekeun benang kapaksa dituang sareng bumina krauk tutut di daharna mentak manyun anu ngadaharna. Jangan biarkan semuanya berlalu. Hanya padamu Tuhan.